صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على. Memang akidahna nyimpang eta mah bisa di handle nya karena memang orang aya di lingkungan anu bersih nya anu teu kacampuran ku aliran-aliran lainnya. Lamun di Batur kan loba aliran Mu'tazilah teh mah, aliran Khawarij teh mah, aliran Jabariyah teh mah ya. Jadi jelema teh kos wayang jadi jelema geus teu percaya kana qada jeung qadar Allah teh mah. Geus lah eta mah pembahasan anu lainnya. Anu penting mah urang pagawean orang atau ucapan orang sing ada jadi ulah sampaikan kupur ku ucapan, kupur ku pagawean jeung kupur ku i'tikad. Jadi sekali deui benahan akidah orang. Nu kadua nya tugas orang supaya jadi perbekalan orang ke di akhirat adalah islahul ibadah. Setelah orang membenahi akidah orang, keyakinan orang, maka nu kudu dibenahan teh adalah ibadahnya. Jadi ibadah teh ulah asal jadi ulah asal ngagugurkeun kana kewajiban hungkulnya, tapi kudu sesuai jeung aturanana ya. Terutama dina salat nya. Ieu salat nu kudu bener mah nya. Ti mimiti urang toharoh, kemudian wudu, kemudian nepikeun kana salat mah nya. Eta kudu diperhatikeun nya. Urang toharoh umpamana kiih barang teu piranya kiih nya. Kiih mun bisa mah ulah bari nangtung ya. Walaupun teu haram kiih bari nangtung, tapi mun bisa mah ulah bari nangtung nagog, usahakeun nagog. Khawatir ketika orang kiih aya percikan cai kiih anu nempel kana samping atau kana calana kemudian dibawa salat, maka eta teu sah kana salatnya. Maka usahakeun lamun bisa kiih teh bari nagog walaupun teu haram kiih bari nangtung nya. Komo awe mah kiih ulah bari nangtung. Bisi asup angin ya. Jadi kiih teh usahakeun bari nagog kemudian sanggeus kiih nya. Toharohna istinjana ngisangna sing bener nya. Jadi ulah supaya anu we ngisang teh nya ulah ku saleungeun ngisang teh nya. Usahakeun pake dua leungeun nya. Lamun ngisang ku saleungeun maka eta moal bersih nya. Hayu dicoelan nya huluna kitu teh. Kitu dicoelan kana huluna jadi ulah nya. Jadi ngisang teh sing bener jadi sing pake dua leungeun nya. Leungeun ka kiri nyekelan, leungeun kanan ngaguyur teh. Eta nu bener mah nya. Mana kieu nya teh. Cekelan nya, cekek beheungna ya. Cekek beheungna karek di banyur nya, banyur ku cai usap eta anu diusap teh lain bubuleudanana tapi tempat kaluar cikiihna anu kudu diusap teh nya. Jadi lain naon lain hajina nya lain nya. Ieu mah hayu coelan kitu hungkul moal bersih nya. Jadi ngisang teh kitu jadi cekelan nya. Beheungna ku ieu, peuleun kiri, karak ku ieu diguyur nya ku cai gitu. Jadi lain ulah hayu kitu mending ngeunaheun tah, hayu plok kitu ku cai sabeulah nya. Tah teh moal bersih nya atawa awewe sarua nya. Ngisang ku saleungeun hayu kitu-kitu nya. Tah teh moal bersih. Maka aturanna cara ngisang teh kudu aleungeun. Jadi lamun lalaki kitu nya cekel nya huluna nya beheungna cekel karak guyur gitu. Mun awewe asupkeun salah satu jarina nya. Salah satu jarina kana palawangan teh eta. Kemudian dibanyur teh. Jadi anu mesti kakumbah teh adalah tempat kaluar cikiihna. Jadi lain bibirna nya. Jadi tempat kaluar cikiihna nya. Anu mesti kakumbah teh eta nya. Kadang-kadang urang naon teu merhatikeun kana hal-hal seperti kitu nya. Padahal eta teh adalah penting nya. Karena eta keur kamaslahatan salat urang. Kemudian sanggeus kiihna urang wudu nya. Dina wuduna kade sing bener deui nya wuduna ulah naon ulah garapak gerepek nya. Ngumbah beungeut nya. Ulah asale ngumbah beungeut teh. Jadi ngumbah beungeut teh ceuk Imam Ghazali anu termasuk kana beungeut teh adalah ti mimiti tempat jadina buguk nepikeun ka dieu yang kana gado nya. Jadi nu termasuk kana muka nya ke Imam Ghazali ti mimiti tempat jadina buguk nepikeun kana ieu nya kana gado nya. Eta mesti kakumbah nya. Lamun teu kakumbah maka teu sah nya ngumbah beungeutna nya. Termasuk bibirna nya. Bibir ieu tah bibir jero.
lamun urang wudu bari balem dibalemkeun kieu mah banget maka teu sah teu kakumbah bibirna nya. Karena bibirna cik Imam Ghazali eta termasuk kana beungeutnya anu mesti kakumbah ketika urang wudu nya. Jadi kan orang biasa wudu teh hayang dibalemkeun kumaha awewe nya geus nang lipstik umpamana. Hayang wudu teh balem nya. Ulah balem wudu teh tapi kudu naon kudu kakumbah jeung bibirna nya karena eta termasuk kana pameunteun nya kana beungeut. Nah, jadi ulah supayaan wae nya wudu teh nya. Ngombah beungeut kemudian ngombah leungeun nya. Leungeunna nepikeun kana sikuna nya kemudian ngombah naon ngombah buuk nya. Buuk saeutik tadi masalah buuk mah eta teu naon nya. Buuk saeutik rek salambar rek 2 lembar yang penting kakumbah buuknya arek nu hareup arek nu tukang sugan teu naon sah nya. Ngombah buuk mah nya arek nu gigir sugan nya pamana buuk hareup menang ngaminyak pamana menang ngabetel pamana nu tukang ngombah buuk teh aya kieu we tah ieu teu naon salah nya nu hareup pamana menang di nang nyisir mah atawa nang kumaha we tah arek nu tukang we ngombah teh teu naon sah nya eta lamun nurutkeun ka Imam Syafi'i. Tapi lamun nurutkeun Imam Maliki mah ngombah buuk teh kudu kabeh nya kaguyur gitu toh jeung kabehna tah nurutkeun Imam Maliki tah Imam Syafi'i mah teu naon nya ngombah buuk saeutik nu penting kakumbah. Jadi arek nu hareup arek nu tukang arek nu gigir eta teu naon nya. Tah eta dina wuduna jadi sing benar. Kemudian saberes wudu kemudian orang ngalaksanakeun salat nya. Salatna tan penting kadanya kuduna kudu bener. Jadi ulah baraburu nya. Biasana orang sok baraburu teh ketika imam geus maca surat ayat terakhir nya. Lakum dinukum waliyadin pamana urang diri tu nawang panto imam maca lakum hayu urang lumpat nya mudag imam teh nya. Sehingga ketika takbir teh urang gura-giru Allahu akbar eta teu sah nya. Jadi lamun urang takbirna Allahu akbar pamana langsung ruku eta teu sah. Jadi hamzahna kudu ka bawa nya. Eta nu paling penting Allahu akbar. Lain masalah ngangkat leungeunna nya. Ari masalah ngangkat leungeun mah eta terjadi masalahnya arek kieu sugan sabaraha teuing eta mah nya. Jadi ulah pusing kuna kali itu. Nu penting adalah takbirna Allahu akbar leungit teu hamzahna. Maka teu sah takbiratul ihramna ya. Karena salat teh ceuk Nabi adalah salat adalah qaulun wa fi'lun muftatahatun bit takbir wa muhtatamatun bit taslim. Diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Makana ucapan takbirna anu bener lain masalah ngangkatkeun dua leungeunna nya. Memang ada sunnah nama ceuk Rasul ngangkatkeun dua leungeun teh nepikeun kana tak setara jeung tak kieu nya. Kana tak jadi kenapa kadang urang mah kieu nya. Eta mah hayatnya termasuk kana sunnah hayat ketika teu dipigawe ge teu jadi masalah. Pamana orang mau ngangkat leungeun pamana berat leungeun urang ge pamana masalah langsung Allahu akbar gitu teu naon sawe nya. Kan paling penting adalah bacaan takbirna kudu kabawa jeung hamzahna. Biasana urang lamun buru-buru tanya lamun buru-buru Allahu akbar Allahu hungkul ari hamzahna leungit maka eta teu sah. Makana sing hati-hati atawa dina salat urang sok lobanan loba ihtilafnya dina salatnya. Rupa-rupa dina salatnya. Kadang-kadang anu dipermasalahkeun teh adalah hal-hal anu teu penting, hal-hal sepele nya, sunah-sunah hayat dipermasalahkeun teh nya. Padahal eta mah masalah hayat mah dipigawe mangga teu dipigawe ge moal mantak ngabatalkeun kana salat teh nya. Pamana dina at-tahiyat angkatkeun curug nya. At-tahiyatul rupa-rupa pan jelema teh. Aya anu kieu wae lempeng we aya nya, ajeg nya lurus. Aya anu letoy we aya kieu Allahu akbar sana. Aya anu utek-utekan we aya nya eta teh rupa-rupanya. Eta teu kudu jadi masalah nya. Nu penting ulah kieu nya asyhadu alla ilaha illallah ulah kieu nya. Atawa kieu nya asyhadu alla ilaha illallah. Tah, jadi nu eta nu penting mah ngangkatkeun dua leungeun. Memang sunnah nama ceuk Rasul ngangkatkeun curug teh adalah melingkar atau membentuk angka 35 nya. Jadi kieu tah angka 35 nya. 35 Arab nya kita. Ya angka 3 ya angka 5 na eta sunnahna. Jadi ngabentuk kana lingkaran angka 35 nya. Ta eta dina masalah ibadah sakali ibadah urang kudu dibenahi. Jadi ulah asal jadinya, ulah asal ngagugurkeun kana kewajiban. Karena dina keterangan dijelaskeun ceuk Rasul
loba pisan salat nu teu ditarima ku Allah nya, dibabetkeun ku Allah salat. Ieu salatnya loba pisan salat nu teu ditarima ku Allah, berarti ketika makna salatna anu jadi nya. Salat anu mencukupi kana rukun jeung syaratna tapi teu ditarima ku Allah nya. Tah, alasan teu ditarima nama rupa-rupa nya. Bisa jadi ketika salat jelema malaweung sehingga teu ditarima ku Allah. Bisa jadi ketika salat jelema teh bedegong ka Allah pokona dangdanan kitu naon teu pantes umpamana teu layak umpamana. Bisa jadi kalau salat urang hayang katempo ku batur nya. Walaupun salatna sah tapi loba teu ditarima ku Allah. Makanya hati-hati orang salat. Jadi ulah asal ngagugureun kewajiban hungkul karena ieu adalah perkara anu pangheulana bakal dihisab ku Allah nya. Ketika salatna bener maka insyaallah amal nu lain bakal bener, lamun salatna salah maka nu lain oge bakal salahnya. Karena pentingnya salat. Jadi sakali teu mimiti urang wudu, teu mimiti urang kiih nya, kemudian wuduna, kemudian salatna nya, salat sing bener perhatikeun deui pakaianana, tempatna jadi kudu anu bersih. Jadi ulah asal jadinya salat teh. Kemudian terakhir tugas urang ya satangga keur pibeukelan urang di akhirat adalah islahul muamalahnya. Jadi yang pertama adalah islahul akidah, membenahi akidah, kemudian benahi ibadah urang ulah asal jadi, terakhir benahi muamalah. Naon muamalah teh? Muamalah teh hidup bersosialnya, hidup sosialnya, hidup bertetangga. Jadi orang benahi kerukunan hidup orang bertetangga. Jadi ulah sampai ka aya tetangga anu nyeri hati ku urangnya, diancam ku Rasul ya. Dina hadisna wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Rasul 3 kali sumpahan ge. Wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman. Qila man huwa ya Rasul. Saha eta teh Rasul? Sahabat nanya. Maka jawaban Rasul adalah nyata jelema anu boga tatanggana ngarasa teu aman tina letah jeung leungeuna ya. Jadi lamun aya tetangga urang merasa tidak nyaman dengan keberadaan kita, maka urang eta dikatakan tidak beriman, disumpah ku Rasul. Yes, nu sumpahna adalah Rasulnya. Demi Allah tidak beriman. Maka hati-hati ya. Tetangga urang ulah sampai ka aya nu nyeri hati ku urang, ulah sampai ka naon aya barang anu kadaang ku urang ya, ku gara-gara leungeun urang ya. Ulah sampai ka naon intina urang kudu bisa ngajaga lah di antara jeung tetangganya, karena rek kumaha-kumaha urang hirup bertetangga pasti aya pangabutuhna ka tetangganya. Jadi urang kudu bisa ngajaga kana letah nya, kana lisan urang. Jadi ulah sambarangan ngomong, lain ulah ngomong kasarnya. Ari sekedar ngomong kasar mah eta mungkin moal bahayana, efekna moal kanu lain pemana ngomong sia, ngomong aing, delabok aing kumana. Eta bahasa kasar memang naganya. Seul adab, tapi eta henteu nyebabkeun jelema jadi naon jadi doraka. Anu paling berbahaya, anu paling penting adalah ketika lisan urang berbicara soal hukum ya. Salah dalam berbicara masalah hukum, artinya naon? Wani-wani ngahukuman karena pagawean batur ya. Aya batur ruang reung wah rek naon sia gegituan bid'ah ya. Oh di dituna ya teh. Hati-hati nya eta letah urang. Ulah wani-wani ngahukuman pagawean batur, lain ulah ngahukumannya, lain ulah ngahukuman. Tetapnya anu haram kudu dibejakan haram. Nu wajib kudu dibejakan wajib, nu bid'ah bejakan bid'ahna. Tapi ketika eta perkara masih kena samar hukumna, jadi urang ulah ngahukuman ku dalil anu sifatna zonni nya. Karena dalil teh aya 2 nya, aya anu sifatna qot'i pasti nya. Geus yakin ieu mah. Dalilna ti Rasul geus yakin moal salah deui nya. Aya di dalil anu sifatna zonni, sangkaan hungkul nya. Kadang-kadang orang kan seperti itu, ningali batur ruang riung, acara itu ieu wah naon kekituan bid'ah, haram, oh ti dituna. Emang sih geus ka ditu kurang. Eta teh hati-hati lah, jadi ulah saucap-ucapna nya wah kegituan nya. Bahaya teh, bahayana lain ka batur hungkul tapi ka awak urang sorang, karena eta pasti dipenta pertanggungjawaban jawaban ke di akhiratnya. Atawa sabalikna nya. Sabalikna urang nuduh ka batur. Wah naon sih eta mah, tara daek kegituan, tara daek itu, tara daek ieu.
Wahabi eta mah atawa naon Syiah eta mah kelompok Syiah atau kelompok HTI eta mah. Hati-hati ulah ucap-ucapna buating batur henteu kikituan teh memang karena memang henteu beuki nya. Ingatnya henteu beuki lain berarti ngaharamkeun nya. Urang tara kikituan lain berarti urang teh ngaharamkeun kana perkara eta. Contohna urang di hareupan urang daging embe nyawana. Da karena urang mah teu beuki kana daging embe. Urang teu beuki kana daging embe lain berarti urang ngaharamkeun kana daging embe nya. Urang teu ngarokok lain berarti urang ngaharamkeun kana rokok nya. Urang teu itu teu ieu lain berarti urang ngaharamkeun kana perkara eta nya. Kos jelema anu mabok nya nginum arak, jelema anu mabok can puguh poe lagi ngahalalkeun kana arak. Pasti dina hatina mah yakin bahwa arak teh adalah haram nya walaupun mahanana beuki. Makana urang ulah langsung mengambil kesimpulan ketika ningali batur tara itu tara ieu hayu langsung nuduh wah Wahabi ieu ieu atawa Syiah ieu HTI ieu hati-hati nya lisan urang eta bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah nya. Jadi ulah saucap-ucapna urang anu resep kana kikituan ulah nganggap teh fardu kana anu kitu teh nya. Anu karitu lah bukan mengos nyaho lah nu kaharitu nya ulah dianggap sebagai fardu sehingga lamun urang henteu kikituan teh asa dosa ya. Lamun teu ngalami gawe eta teh jadi asa dosa. Nu teu beuki ulah galak teuing. Ulah wani-wani ngahukuman bid'ah, haram. Emang sia hungkul nu apal kana hadis nya. Emang sia hungkul nu apal kana Quran. Batur jauh leuwih nyaho kana Quran jeung hadis nya. Batur leuwih paham kana ilmuna. Urang mah can naon nya, ilmuna masih keneh rendah. Jadi ulah wani-wani ngahukuman tanpa dalil anu qot'i nya, anu pasti nya. Ai sebatas dalil zonni mah eta masih keneh loba dalil lain bisa diihtilafkeun deui ku batur nya, di debat ku batur. Eta nya sakali deui bahwa nu katilu adalah urang kudu ngabenahan hubungan atawa kehirupan urang bermasyarakat karena rek kumaha ge urang adalah hirup bermasyarakat. Jaga lisan urang, kemudian jaga hati urang, ulah boga sifat takabur, ulah boga sifat sombong nya. Sombong ka batur, tamarek sombong ku harta, sombong ku awak nya, ku fisik nya, atau sombong ku ilmu nya. Karena cek Rasul dina hadisna mal fakhru min ibni Adam. Naon rek disombongkeun ti ibnu Adam ya. Awaluha nutfah wa akhiruha jipah ya. Awalna jelema teh adalah nutfah. Naon nutfah teh? Cimani nya. Cimani aya hargaan teu? Hah? Bara duit hargana cimani sagram. Hah? Sugan cimani aya hargaan. Sagram 2 juta moalna. Bau nu aya. Jadi jelema teh bahan dasarna kabeh oge cimani. Maka cik Rasul mal fakhru min ibni Adam. Naon rek disombongkeun ti ibnu Adam? Mimitina ge cimani nya. Wa akhiru hajipah nya. Akhirna jelema teh adalah jadi bangke nya, jipah. Mimiti cimani nu hargaan, tungtungna jelema teh bakal jadi bangke. Bangke jelema aya hargaan eueuh. Paling jadi makanan bilatung nya, jadi kahakanan bilatung nya. Hargaan sanajan geulis, sanajan kasep, ada geus paeh mah keugeuh we jadi kahakanan bilatung hargaan. Makana cik Rasul mah fakhru min ibni Adam. Naon sih nu disombongkeun ti ibnu Adam? Awaluha nutfah wa akhiruha jipah. Mimitina cimani, tungtungna bangke. Wa ma bainahuma qazaroh. Di antara nutfah jeung cimani, nutfah jeung bangke, jelema teh sok mamawa kokotor. Wa ma bainahuma qazaroh. Ka mana-mana keur waktu hirup jelema teh mamawa kotoran. Sok ayeuna urang nya. Ayeuna urang keur ngareum kieu mawa anu dibawa naon? Kotoran dina awak urang. Nu nempel dina kulit naon coba? Daki nya. Daki kotoran lain. Kotoran katanya komo mentara mandi mah ha. Sasenti sugan daki no ge. Eta teh kotoran hungkul nya. Nah liang irung naon nu kaluar? Korong jeung leho kotoran teh. Nah ceuli nu kaluar naon? Tai ceuli. Nah liang tai nu kaluar naon? Teu tai nya. Anu hareup nu kaluar naon? Cikiih. Cimani nu kala itu barang-barang kotoran hungkul nya. Jadi ketika hirup urang ka mana-mana oge nu dibawa teh adalah kotoran. Jadi ieu mah luarna hungkul katingali kasep teh nya. Casingna hungkul nu alus teh nya, katingali geulis teh nya. Jerona mah kadut hungkul. Kotoran hungkul. Makana wajar lamun Rasul
nyarita ka umatna mal fakhru min ibni adam naon sing rek disombongkeun ti ibnu adam awwalu hanutpah wa akhiru wajibah mimitina cimane tungtung na bangke maka di antara cimane jeung bangke jelema teh mamawa kotoran makana urang ulah sombong ya, ulah sombong ku pangabisa, ulah sombong ku fisik ya. Karena kumaha-kumaha urang teh bakal jadi bangke nya ngaring jadi bangke teh pan boro-boro batur nya indung bapak sorangen moal daek maturan nya sugan karena orang kasep atau gelis ketika maut di baturan ke indung urang di kuburan ya. Daekeun asup ka kuburan mah mungkin mah daekeun nya keukeuh we di jauhan. Tah eta nu katilu nya eta istilahul mama jadi inti nama orang ketika orang ningali karena perbedaan dina ibadah dina ikhtilaf banyak dina perbedaan dina ibadah lamun sifatna masalah puru nya masalah puru nya lain masalah usul maka eta mesti disikapi kalawan sikap anu bijak jadi teu kudu langsung mengambil kesimpulan dengan jalan hukum ini itu julahnya lamun berbeda dina masalah puru nya seperti tadi dina salat kan rupa-rupa aya anu resep musak banget aya anu teu resep musak banget ya. Aya anu salam teh ka kanan hungkul ka kiri mah henteu tah eta mah lain masalah pokoknya masalah puru henteu oge henteu teu naon aya anu seperti tadi teh atawa ngangkat leungeun kieu aya anu kieu aya anu cicing anu letoy wae kieu eta teh jadi masalahnya jadi ulah pusing kun kararitu nya keun bae antep eta mah karena teh masalah puru nah lamun beda dina masalah usul kakarak eta kudu diomean nya pamana salatna teh sapoe sapeuting teh ngan 3 kali nya. Kan aya kan aliran ayeuna kan muncul aliran ayeuna salatna sapoe sapeuting ku 3 kali. Salat malam, salat pagi dan salat siang. Jadi cukup 3 kali. Tah lamun eta mah geus masalah usul maka eta anu kudu dibenahi mah nya. Jadi tibang masalah nu kitu mah, tibang masalah nu kali itu enteng nu kitu mah. Teu kudu dipermasalahkeun bae lah eta mah. Beuki wae atuh. Huapkeun teu beuki utahkeun kitu mah. Manghesena sih kitu nya. Jadi ulah riweuh ku masalah nu karitu nya. Karena duanana ngabogaan dalil ya. Nu resep musak beungeut boga dalil, nu teu resep musak beungeut boga dalil. Jadi ulah diparesakeun ya. Karena lamun dibahas terus jadi masalah nya. Teman-teman jadi parasea nya. Entakna keun bae nu kitu mah eta mah. Beuki wae tuh pake tuh beuki tinggalkeun manehna sih yang paling penting orang saling menghormati dina masalah puru nya kecuali dina masalah naon dina masalah usulnya seperti orang daharan nya dahar teh kan rupa-rupanya pokokna mah sangu nya aya deungeun mah rupa-rupa pan jelema teh aya nu resep kana daging embe aya nu resep kana peuteuy aya nu resep kana teri nya tah maka jelema anu resep kana daging embe ulah moyokeun ka jelema anu teu beuki daging embe anu teu beuki daging embe ulah sok ngabinahkeun ka nu resep kana daging embe saling menghormati we nu penting mah kejona sarua ya lamun beda kejona eta anu kudu dibenerkeun mah si imah teu beukeun kejo ya beukeun bakatul kakarak engke kudu omekeun mah ya lamun sanguna sarua mah geus we urang saling menghormati tibang masalah beda dengan sangu naon sih ngatana urang mah daang daging hayam mah daging embe umpamana tah sarua teu naon nya moal jadi masalah nu penting kejona jadi nu penting salatna lain masalah nu karituna nya moal nu kitu diuruskeun ari anak sorangan teu salat diantepkeun nya ari anak sorangan teu ngaji diantepkeun ari nu kitu diurus-uruskeun tah eta masalahna ya sakali deui urang kudu toleran atau menghormati dina masalah puru jadi cek ulama cek MUI dalam masalah kitu mah kudu sikapi urang kudunan bersatu dalam usul toleransi dalam puru artinya dina masalah usul urang kudu bersatu tapi dina masalah puru urang kudu toleransi agar saling menghormati ya. Tah sakieu wae mungkin rupina anu bisa disampaikan ya. Mudah-mudahan aya manfaatna keur urang sadayana aya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.